Pangsoda. Hidup Pak Pangsoda, hidup. Hidup. Wah. Hidup Kang Haji, hidup. Aduh, tersangkanya. Jago urang menang. Allahu Akbar. Beres Kang Haji Kohar. Kang Haji, Kang Haji, Kang Haji. Lah, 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 lah. Aduh, luar biasa eta nya Pang Pangsoda teh ilmu. Kang Haji keur ngora teh kitu teh. Aduh, basa nampiling bagong udah kada. Kumaha cing? Tampiling sakali cekuk. Paeh, henteu akang nu lumpat. Aduh, luar biasa jago urang lah. Ngahibur ieu raja ka urang sadaya duh resep pisan. Akang mah ti bubudak teh raja gelut teh. Resep. Aduh, kana tinju eta mah. Aduh, udah Kang Haji ge jago silat mah aja. Ah, jago silat. Gagak lumayung gajah putih jadi apak semua gitu. Enak. Demi Allah Kang Haji mah. Percaya. Jelema ngarontok ka dieu cokot teh pundukna di dieu dialana ku Kang Haji mah tah. Alah. Rak. Tuh. Ya. Itulah lajuanan. Ayo. Waduh. Luar biasa euy, jago sayembara lah. Cing, cing, Wah, euy. Cing pecakan. Hidup jago, hidup. Hidup, Hidup jago, hidup. Hidup jago, hidup. Luar biasa euy. Wah, jelema teh. Hidup jago sayembara, hidup. Hidup jago, hidup. Hidup jago. Hidup. Hidup. Hidup Kang Haji ah. Hidup jago. Walah, cing, ya kumaha teh? Ngahalangan. Ngahalangan batur pasirik batas lagi belah dinya. Punten Kang Haji ah, damang. Saya, saya nami teh kuring Kang Haji Kohar. Oh. Oh, Haji. Haji Kohar cuci biru gitu. Saha lah, punten deh ya. Iya, iya ngiring di dieu ieu. Aduh, hebat dong teh ieu. Naon ieu teh? Merong ka aing bari jeung seuri teu ngeunah aing. Naon gon? Dume aing butak. Ya. Kaisinan. Si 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 ulah ulah bisa jadi pasea aja. Ulah bae kitu-kitu wae. Terus lami Kang Haji nonton? Wah, lami jang dikawit Kang Haji mah. Teu riren unggal dinten. Teu riren jang. Bisa mingguan oge di dieu manehna. Alhamdulillah. Nembe mulih kamari Haji teh. Os, heueuh Kang mah. Kang Haji mah tahun hareup ke maju ka itu deui. Ka mana? Ka Jakarta. Oh. Ka Haji naon cenah? Deuk ka Pak Haji Sarip. Nuhun Kang Haji ah. Tahun sabaraha ka Mekah teh? Aya 5 tahun kapengker mun hiji. Oh, 5 tahun kapengker atuh teu acan eta paling teh nya. Keur musim panas Kang Haji mah ditu. Gitu ulah demi Allah jang. Musim panas di urang mah panas dengan ukur nepi ka 32 derajat Celcius, tapi di Arab mah jang di mana geus musim panas, Masya Allah. 45 derajat Celcius. Walah. Gitu Kang Haji. Wah, demi Allah jang. Tapi ngeunah nak musim panas di Arab mah jang ngeunah teh. Nah, nog teh teu kudu digoreng. Dituna we na keusik, asak, sanes asak jang kajejek onta demi Allah. Sikat Bae Kang heureuyan. Suwe katipu si Akang. Tukang nipu katipu. Ke Bandungan we Kang. Lauk asin jang teu kudu dibeuleum ditu mah tuna we na luhur batu asak ku ucing jang. Kira ku aing kudu ngamuk di dieu. Kakara kagegodeg di jelema ieu. Aduh. Ayo. Di mana-mana ge aya we. Ya ya. Priyogi korma ngora di akang aya. Demi Allah Kang Haji mah mere di dinya. Korma ngora ya. Nya ngora kene, ngora kene. Ah, demi Allah ya. Udah tadi ya. Anu leres. Wah, demi Allah ya. 5 kali sebuting demi Allah. Haji nepi ka kieu. Haji lain nepi ka kitu. Aya di akang, aya di akang, di akang aya keneh. Gitu. Oh, peryogi berhiji. Ngan di ditu mau korma ngora, di akang mah ngaranna genti, jambe ngora. Ngaji, assalamualaikum ah.